Hayu ah Besti, nama urang masak tah ieu teh ngagoreng tahunya Besti tuh. Boga tahu biasa tahu kulitnya digorengkeun deui meh garing. Tah geus garing kieu mah Besti diangkat we tah ganti teh dek ngagoreng lauk tuh. Boga lauk 3 siki cuang gorengkeun, tah balikeun we. Kedeung deui ge asak, geus asak mah diangkat we tah nya biasa diketerukeun si minyakna teh parinkeun minyakna sesakeun saeutik ieu teh da dek masak cumi ieu teh Besti, dek masak cumi biasa cumi dikecapan tuh. Asupkeun si cabe-cabeanna teh nya tong poho make cabe bendot nya Besti, duh meh tambah lada heueuh. Tuh masak cumi Besti tah leutikan we komporna teh nya Besti nya, tong gede teuing si seuneuna teh nya tah bumbuan ayeuna mah ku kaldu jeung penyedap tuh dikecapan. Tah geus dikecapan nya warnana jadi menggoda ayeuna mah. Tuh geus kieu mah asa we mun geus ngeunah mah geus we Besti tuh diangkat ieu teh geus asak. Parinkeun we ieu teh nya tah. Ieu teh ganti dek numis ieu nanti dek numis kangkung tah. Tuh biasa bumbuna mah kieu nya Besti sarua keneh tuh. Numis kangkung. Numis kangkung mah tong lila teuing heueuh Besti, tong asak teuing meh ngeunah geuning meh krenyes-krenyes keneh Besti heueuh. Tuh ayeuna mah geus asak Besti, hayu ah nuhun tos nonton videona.